terus dugi ke masjid ayeuna restoran ayeuna bade lanjut ke neraskeun ke resto naon sih namanya teh Kodok Resto. Dugi di saung resto lain saung resto sekarang Tuhan ya menuju Jawa ngisian petualangan lain ayo urang lapat tepang deui jeung arurang ayeuna arurang bade ka Candi Ijo tuh. Mana? balik di Candi Ijo bisi pilih bade ningali lepetna ya seperti sumur deui teu naon ieu teh di atas noge aya sarang engang ya terus aya di lebat candi nu pangageuna di sasaeun candi Ijo nya di lebetna ya ieu naon sih itu namanya lingga sareng nya kiai poek aya mah lanjutkeun di kiai urang lanjutkeun. Jam simkuring ayeuna di dia bade angkat ka Gunung Merapi cuplikan saterasna tinggal we engke cuplikanna. Arurang menuju di iya di Gunung Merapi di Kali Adem di tempatnya bangker bangker bisa ditinggal ya tinggal pemandangannya saya lumayan tiis di dia teh tiis pisan popotoan mah enakeun lah di dieu mah oke lah tinggal